Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhuluna jannah ila man aba. Qila wa man ya'ba ya Rasul? Qala man ata'ani dakhala jannah wa man aswani faqad aba. Shadaqallahu wa sadaqa Rasulul Karim. Ibu-ibu, bapak jemaah ahli pangaosan Masjid Asy-Syifa nu sami-sami miharep ridha Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah mangga orang sami-sami ya pangaosan nya seueur syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Mengawali pangaosan ku seueurkeun muaskeun alhamdulillah. Kumargi dina ieu saat orang masih dipilih ku Allah. Ya, sok sanos cuaca ayeuna raat tapi kadang-kadang upami dinu hate dibere hoream mah ku Allah. Kitunya sok sanajan biasa ngaji ke ari dibere hoream mah berat rek berangkat. Tapi orang masih ditakdir ku Allah nya dinu ieu wengi orang biasa kempel di majelis anu mulia munggu Allah. Margi jalmi anu angkat ti bumi niatna milari ilmu agama mah nembe angkatna wae dosa-dosana diampunkeun ku Allah. Bahkan dietang jihad ku Allah sakanya Nabi, man kharaja fi talabul ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a. Sing sajalmi anu kaluar ti bumi niat milari ilmu agama subhanahu selamat dunia akhirat, maka eta jalmi dihitung jihad ku Allah sampai uih di kabumina. Maka orang sadana ayeuna ibu calik di masjid sok sanos bari nunutan misalkan ya bari teu konsentrasi gitu nya. Ya datang saja mengesbeak duit itu merenya rada kurang tawajuh merenya. Tapi insya Allah dosa-dosa orang bakal diampunkan ku Allah Subhanahu wa taala. Dihitung jihad upami orang ditakdir maut pas maos kieu ibu, maut syahid ibu. Bade maut syahid moal. Bade nya hoyong mung lawan ka ayeuna kitu nya. Betah keneh di dunia. Para wargi sadayana ayeuna teh upami ningal sasi hijriah teh tos kaping seberapa ibu? Kuningan gitu atawa hilap ke rumah teh apal poho merenya 14 nya 13 14 Pak ini nya 14 nya berarti tos lewat maghribnya. Janten upami ngetang ayeuna sasi Sa'ban berarti enjing teh tos malam nisfu Sa'ban. Masya Allah ibu-ibu para wargi sadaya kalau resan wengi ayeuna teh tos enjing berarti wengi nisfu Sa'ban nya sakedik pentenya ieu pangaosan kalaresan pas waktosna timingna janten abdi penten ngadugikeun sababaraha keterangan hadis baik hadis sahih atanapi hadis dhaif. Margi upami sasi Sa'ban terutama kaping nisfu Sa'ban itu berarti pertengahan ya, pertengahan sasi Sa'ban. Upami ningal kalender hijriyah mah jarang dugi ka 30 dinten kan ya.
Kalender Hijriah mah rata-rata 28 29 gitu nya. Berarti enjing tas malam nisfu Sa'ban. Aya hadis kieu Bapak Ibu. Tapi ya hadisna dhaif. Tapi kangge saur Imam Ahmad bin Hambal hadis sok sadajan dhaif upami maslahat sae kangge ningkatkeun iman mah mangga wae gitu nya. Asal eta kedudukan hadis tidak bertentangan dengan Quran Sunnah gitunya mangga tidak bertentangan dengan hukum secara syar'i mangga eta makan gitu hadisna kumaha sing sajalmi anu pas malam nisfu Sa'ban ibadah ka Allah semalam suntuk maka dosa-dosana bakal diampunkan ku Allah aya kitanya Bu barang siapa yang berpuasa siang hari malam harinya ibadah full kepada Allah maka dosa-dosanya akan diampunkan oleh Allah. Upami anu hadis sahihna mah ya Bu. Nya upami di zaman Nabi mah kapungkur aya sahabat Abu Musa Al-Ansari namina. Beliau ngariwayatkeun hadis eta mah kedudukanna sahih. So Abu Musa Al-Ansari jadi pada malam nisfu Sa'ban atau di nusasi Sa'ban Allah itu memperhatikan anak Adam ya hartosna keturunan anak Adam sadayana jalmi diperhatikan oleh Allah maka barang siapa yang munajat kepada Allah taubat kepada Allah nya mohon ampun kepada Allah dina waktu eta wengi maka Allah akan memberikan ampunan dosa walaupun sebanyak lamun dina eta riwayat hadis mah kitu nya sebanyak bulu kambing-kambing atau domba-domba Bani Kilab. Jadi pami di zaman Nabi itu Bu Bani Kilab itu orang Arab Saudi anu boga binatang ternak panglobana lah orang pangbeunghana lah kitanya Bani Kilab teh nya. Jadi dosa-dosanya akan diampunkan oleh Allah walaupun sebanyak bulu-bulu ya di kambing atau domba-domba Bani Kilab. Artinya ya ulah ditafsirkan ke wah ya dihitung buluna sanes. Tapi maksudnya saking besarnya ampunan Allah maka waktu semalam eta Allah akan mengampuni dosa walaupun sebanyak bulu yang ada di kambing atau domba Bani Kilab. Maka para wargi sanaya Ibu Bapak jemaah kullah aya oge hadis anu nyebatkeun Nabi itu ketika masuk bulan Sa'ban Ibu memperbanyak puasa. Maka mangga eta mah nya upami orang aya kemampuan mah Bu di luar Senin Kemis di luar naon teh yang mulbit kitu nya puasa tengah bulan yang 3 hari itu mangga diperbanyak itu amalan-amalan mengolah ngakhususkeun saresna ya Bu kan sakaya malam nisfu Sa'ban teh maca Yasin sabaraha wihan Ibu biasa nya tilunya aya nu nyebatkeun 3 uwihan nya maca Yasin. Terus kitu nya margi naon aya keterangan nyebatkeun pas malam nisfu Sa'ban itu buku amalan cenah ditutup saurna mah kitu. Padahal dina hadisna mah cenah kitu Ibu. Upami buku amalan ditutup mah atuh meureun mal dicatet amal kahadian ge nya. Amal buruk iku mah ditulis meureun nya anu maling anu korupsi nu segala macam moal ditulis meureun ada buku amal ditutup. Sanes kitu menafsirkan anak gitu. Mung aya riwayat kieu Bu, maka orang-orang yang ketika munajat minta ampun kepada Allah, dosanya akan diampunkan oleh Allah kecuali 2 kelompok ya Bu, kecuali 2 kelompok jalmi atau golongan manusia. Siapa mereka 2 golongan yang tidak dimaafkan, tidak diampunkan oleh Allah? Yang pertama orang musyrik ya Bu. Musyrik teh hukumannya orang yang mencekutukan Allah, menduakan Allah. Ya, jadi ada yang lebih besar di hati orang selain Allah, itu musyrik namanya. Dan musyrik Bu, ada musyrik secara dohir, ada musyrik secara batin. Jadi pemimpin musyrik secara dohir Bu, gampanglah nafsir kita, tapi pemimpin secara batin misalkan orang aduh nyari mastaka jeung ka warung jeung beli bodrek terus urang yakin ku bodrek cager mastaka teh eta teh musyrik saresna mah kitu nya dosa teh eta Ibu dosa kan kitu nya
Wong dari orang mah geus salatah teh nya. Orang teh lamun nyari huntu meureunya nya nyari wawas ingetna kana naon Ibu. Nya ingetna kana obat teh kan gitu nya. Teu naon Ibu saresna mah melari obat mong sateu acan ngaleueut kedah dibiasakan ngaos bismillah. Tah bahasa bismillah teh Ibu mengawali naon wae aktivitas dengan bismillah itu untuk menghancurkan kemusyrikan. Ya, jadi ke begitu bismillah ya Allah, mudah-mudahan ku wasilahna ieu obat nya abdi didangamangkeun tinu panyawat ieu misalkan. Ditakdir sehat, alhamdulillah ya Allah. Tah eta mah keluar tinu musyrik. Walaupun hati orang mah tetep da yakin, kamari ge cager ku eta kan gitu nya. Da eta mah hese dirobah hati Ibu, tong boro urang gitu nya. Bujang-bujang kelas orang sarada Nabi Musa itu pernah Ibu dikasih oleh Allah ujian sakit perut. Terus Nabi Musa doa ke Allah, ya Allah, saya sakit perut ya Allah. Maka berikanlah salah obat ya Allah. Dengan wasilah itu engkau sehatkan saya. Maka oleh Allah dan Nabi Musa tuh kalimullah tiasa ngobrol sareng Allah. Maka Musa tuh di kebun anjeun tuh aya hiji daun mun orang baru daun seureuh meureunya. Cokot jung langsung di naon teh mun urang mah direndos, dicayan teh di eueut Ibu. Alhamdulillah kuwasilena teh sehat. Ngan 1 tahun 2 tahun seberapa tahun kemudian sakit eta kambuh deui Ibu. Ngan kulantaran bahasa eta ge cager ku eta daun langsung lumpat ka kebun Ibu. Langsung ka kebun ngarau eta daun langsung direndos dieueut tapi teh kalah beki parah ya Allah. Nah ari nuju ka pungkur mah ku wasilah ieu daun teh sehat. Nah enak kalah beki parah. Jeung Allah maneh masalah teu baheula meminta izin ka kami sehingga kami mere izin ku wasilah eta daun anjeun bisa cager. Ayeuna mah maneh geus yakin kana eta. Jung we minta cager ka dinya gitu bahasana. Mata eta teh Bu musyrik mah da kumanya kadang-kadang teu tiasa ditinggal secara zahir. Kan gitu nya upami musyrik batin mah hese atuh teh. Nya orang sadi dinten lamun bapana teu gawe merek dahar ti mana itu kan musyrik sami soalna rezeki teh teu suami teh pagawean. Seueur jalma anu tegaduh pada malam tapi tuang kadang-kadang ngelangkung ti orangnya Pak. Ya, orang mah kadang-kadang saking sibuk digawe bahasana mah sibuk mencari sesuap nasi. Nya gitunya sampai ka poho dahar. Nya ditanya mah sibuk ke mana mau mencari sesuap nasi. Nya begitu saking riweuhna digawe poho kana dahar. Tungtungna nyari patuangan ya kan gitunya. Ginjal ka dituna mah gitunya. Gara-gara naon tadi Ibu sibuk mencari makan sampai lupa makan Ibu. Ya itu duka lah jami mah gitunya sifatnya. Maka yang tidak diampuni oleh Allah pertama apa? Syirik. Yang kedua musahik. Musahik itu orang yang ada kebencian di dirina ka batur. Ya Ibu, aya rasa Ibu pernah teh keheul ka batur. Nya mangka di nulis pusat sampai di nulis sasi Sakban mah ulah keheul. Komo kasalaki keheul mah nya. Ulah Ibu lamun keheul kasalaki sok seret rezekina teh Ibu. Matak di antara anu ngagampangkeun rezeki teh saresna mah someah ka saurege teh nya. Pada sauregena ngadu tara digawe misalkan gitu. Tapi bager we gitu. Wah hebat eta mah nya, eta mah ciri-ciri wanita surga eta mah nya. Jadi ulah pernah aya rasa dendam, iri, dengki gitu nya, komoh kan enak teh Bu, zaman teh tos zaman hoax namanya. Loba menyebarkan fitnah, loba menyebarkan berita hoax eta ge aya rasa kebencian di dirina. Teh eta nu bahaya mah Ibu. Di zaman Nabi mah Ibu ada hiji jalma tapi Masya Allah orang sederhana Ibu. Tapi setiap eta misalkan sapatos ngaos kieu lah nya ada sok paneurewa eta datangna. Tapi pas Nabi ngaos kieu ujug-ujug nyebatkeun mualila deui aya jalmi anu bade hadir di majelis eta teh calon ahli surga. Maka ku jemaah teh ditingali datang aya hiji jalmi lebet ka eta majelis. Nya jarak sekian minggon deui Nabi nyares kitu deui di nu majelis ieu bakal kadongkapan jalmi calon penduduk surga. Maka ditingali eta deui wae. Sampai seberapa kali Ibu akhirna aya jalmi penasaran. Ieu jalma boga amalan naon gitu sampai Nabi nyebatkeun bakal lebet ka surga, calon ahli surga.
Maka di tradisi Arab itu Ibu, upami orang namu ke orang Arab di zaman kapungkur, itu selama 3 hari 3 malam itu gratis Ibu. Di pasien tempat tidurna, caina, segala macam makanan disiapkan, buah-buahan. Selama 3 hari 3 malam itu gratis Ibu. Itu kedahna adab anu dicontohkeun ku Rasul umat Islam kitu kedahna Ibu, upami orang aya tamu, itu hak tamu teh Ibu selama 3 hari 3 malam makan gratis. Matak di zaman Nabi Ibu, upami di pasar, para sahabiah atau ibu-ibu atau para sahabat dagang warungan Ibu, itu upami aya ningali jalmi tepatos wawuh, oh ieu mah sigana aya orang luar kota nembe datang ke pasar eta Ibu, maka setiap makan di warung mana wae gratis Ibu. Oh ieu mah katinggalna nembean ya kan ka dieu kan gitu muhun cenah, maka akang mah silakan. Ya, selama 3 hari 3 malam gratis tuh Pak. Di zaman Nabi mah kitu pantes gitu, orang-orang kafir hari teh lebat Islam teh kumargi ninggal amalan gitu. Pindah ka warung deui dahar gratis deui Bu. Oh, resepnya sigana bami kitu nya. Orang nyaba ka mana wae kan kitu nya, warung Padang asup kitu nya. Kitu nya ka Ampera asup kan kitu misalkan. Ya, tapi itu di zaman Nabi itu Masya Allah luar biasa. Nabi memberikan contoh amal agama itu real Ibu, sehingga pasar-pasar di zaman sahabat itu Ibu tak aneh, ikram. Yang ngikram itu nanti jadi dagang itu bukan mencari untung semata, tapi hanya mencari ridha Allah. Mata kayak jalmi di zaman sahabat mah aneh itu Ibu. Aya jalmi icalan, pami orang icalan panci Ibu, icalan panci atau teko. Eta aya nu meser. Maka Nabi nyebatin ki di mafhum hadis, barang siapa yang bertransaksi jual beli apapun lantas hiji waktu eta barang yang dibeli itu dikembalikan, misalkan meuli teh 100.000 diuihkeun deui uangna Ibu, padahal tekona geus penyok misalkan. Dikembalikan lagi uang utuh 100.000 misalkan. Maka orang yang memberikan ini Ibu, yang mengembalikan dengan lillahi ta'ala karena Allah, itu dijamin surga oleh Allah. Maka aya hiji jalmi dagang, aya nu meser, maka begitu 1 tahun 2 tahun, maka teu aya nu ngawihkeun eta barang. Hiji waktu aya nu nyandak teko eta, Kang cenah baheula abdi teh kantos meser ieu teko, pangosna teh 100.000 misalkan. Maka kumaha kitu abdi teh nuju hayeuna mah nuju kasusah, hayeuna mah beas teu aya, sagala teu aya. Ieu hoyong sok we lah peser seberapa lah da kapungkeun mah 100.000. Maka eta jalmi Ibu begitu saking bungahna langsung sebelah ka kapungkeun meserna 100.000. Tah diuihkeun Ibu 100.000 utuh. Masalah Kang abdi mah pereuginan teh sakitu biasa 20.000 oge misalkan. Henteu da saur Kanjeng Nabi sing sajalmi anu transaksi jual beli barang hiji waktu eta nuju pereugi dikembalikan dengan uang utuh maka dijamin surga. Tah abdi mah dagang teh niatna kana ieu, akhirna enjingna tutup Ibu toko teh. Maka si jalmi ieu teh lah buah-buah gara-gara abdi ieu si akan jadi bangkrut. Kitanya akhirnya dipilari Ibu, ternyata tos ngalih. Nya tempatna tos ngalih aya nu ngamasean terang, oh bumina dipalih ditu. Akhirnya dipilari ka pendakan cenah. Buah-buah gara-gara abdi akang dagang teh bangkrut jadi ana toko tos tutup sanes Kang. Justru abdi mah ti kapungkur ge niat dagang teh rek ngamalkeun hadis eta ngan salila 2 tahun teh eueuh nu mulangkeun barang teh kakara ayeuna matak tos kaamalkeun eta hadis abdi mah rek eureun we dagang teh gitu. Nya itu dagang sahabat mah Bu kitu, janten sanes milari harta semata, tapi milari ridha Allah ketika hadisna sudah diamalkan atos we. Itu hebatna para sahabat. Tauwih deui Ibu. Tadi anu teh diampuni teh dosa non musyrik sareng musahik teh orang yang ada benci kepada saudaranya. Maka ketika 3 hari namu di orang yang tadi disebut oleh Nabi calon penduduk surga, akhirnya nanyakeun kieu Kang cenah area Kang boga amalan naon? Nabi nyebatkeun dugi ka sebelah kali lamun akang teh rek jadi penduduk surga, maka sareta jalmi abdi mah teh gaduh amalan nu hebat. Keke cenah piraku cenah diperhatoskeun salatna biasa, tahajudna biasa, ngaji Qur'an ge biasa, teu aya nu istimewa Ibu. Ya, tapi aya hiji amalan cenah Kang lamun anjeun hayang apal. Ternyata naon Ibu amalana abdi mah cenah amalana kieu Kang, setiap wengi bade kulem tidak pernah membawa rasa dendam kepada siapapun. Jadi tara pernah benci
tara pernah keheul Ibu, tara pernah dendam ka sasaha oge. Dan orang yang misalkan saya menghutangi orang, maka malam itu aku ikhlaskan. Seandainya orang yang berhutang kepadaku meninggal, aku akan maafkan. Gitu Ibu. Jadi pertama tegaduh keheul ka batur, tidak ada rasa dendam, kasawe tara dendam. Yang kedua, saya tidak pernah iri atas rezeki yang Allah berikan kepada siapapun. Janten tara pernah iri Ibu ningali batur teh. Ya, orang makan teh kaup ningali tetangga nganyuk termos ge ngogolak sirah teh nya kadang-kadang teh nya. Gitu babari iri orang gitu nya. Tetangga nganyuk mobil orang ngebul kana sirah teh nya. Nya da hayangeun kitu nya. Jadi orang mah babari iri Ibu ningali batur teh padahal Ibu kebahagiaan itu teu identik sareng lobana duit, tinggina jabatan bukan Ibu. Hanya orang-orang miskin tapi bahagia hirupna. Ya. Orang-orang miskin itu Ibu kadang-kadang lebih simpel bahagiana teh nya. Jami beunghar Ibu hoyong senang teh hoyong bahagia teh kadang-kadang dahar teh kudu di restoran mewah ya Bu. Make mobil mewah gitu nya, bayarna ge mahal. Kerek asup ge geus bayar Ibu kan gitu nya. Di restoran Ibu enak mah nya masuk ke daerah-daerah wisata kerek asup nanggung geus bayar Ibu. Satu orang teh 20.000 minimal. Eta can dahar geus bayar Ibu. Gitu nya, masyaallah asa riweuh nya. Hoyong bahagia. Ketika makan Ibu, misalkan makan sambal goang daerah teh kerusum Ibu, restoran yang diminati ayeuna teh Ibu, restoran dadakan Ibu. Ngangge suluh Ibu, terus ngangge teh ngecobek biasa, siga orang di lembur baheula. Kan gitu nya masak teh sangu akeul biasa kan gitu. Eta teh makanan ene teh terfavorit Ibu. Wah, eta mah sekali makan jeung keluarga mah 1 juta mah kudu Ibu teh sakali dahar teh. Da abdi ke kantos nyobian panasaran ngumpul Ibu. Hayang nurutan siga jeung mau beungat teh kumaha Ibu. Nyobian kita da kalasan kan nyonyah teh kan ti Cianjur. Aya ngadenge beja cenah si Lesti, cenah bi cenah boga restoran gitu nya brand ambasadana si Lesti di mana? Itu sangkan hurip Ibu ke bilih nyobiannya kan itu tuh. Disangkan hurip di Ciwidey Ibu kan gitu. Kan kudu kanda dompetna kadinya mah aduh makan jeung daging ge kitu-kitunya kudu we kitu nya nyakuan 1 juta mah kudu lamun teh 1 juta mah bisi era di dituna kan kitu nya bisi era di dituna. Maka ternyata Ibu kebahagiaan itu kadang-kadang orang-orang kaya mah wah gitu nya siga nu ripuh hoyong senang teh hoyong bunga teh ripuh Ibu. Bahkan abdi aya rerencangan pengusaha Ibu nu gaduh pabrik baja ringan Ibu. Pabrikna aya di Mataram gaduh. Cileunyi gaduh, di Sumedang ge gaduh. Upami ngajak hayang senang-senang keluargana ka mana cing Ibu? Ka sawah Ibu leledokan Ibu. Mau pacul, nguras balong Pak Haji naonan atuh. Ustaz tadi ieu teh da barudak hoyongna kieu teh Ibu kan eta mah pagawean urang baheula atuh. Kitu nya. Teu jami beunghar mah lucu Ibu, hayang bunga hirup teh kitu Ibu. Ya masyaallah kawalungan naon we kitu nya ya Allah ya Karim. Urang mah unggal poe misalkan kitu nya di balong musib geus senang we eta asa isuk keneh udut samsu jeung kopi susu geus nikmat hirup teh nya. Geus bahagia Ibunya nyakuan 100.000 ge urang mah geus bunga nya. Sok ibu-ibu urang dina pesak aya 100.000 ge geus bunga urang mah. Batur mah Ibu masyaallah ulah disangka jami segala aya teh senang Ibu henteu Ibu abdi kamari karasan di piwarang ngisi tabligh akbar ajaban waktu kamari di Garut Ibu tepang sareng Agnia di Garut masyaallah anu aset hartana teh ratusan miliar hutangna geus sarua Ibu ratusan miliar riweuh Ibu riweuh gitu jadi orang mah ningali teh bahasa orang mah kabodonya kabobodo teh nyo kasamarantingnya pasangka-sangka hirup mah disangkana sigana lamun segala aya nikmat teh Bu henteu Ibu ripuh sang anggering ngobrol sareng abdi teh Pak Ustaz doakeun abdinya abdi teh sasiaina teh kedah ngalunasan kira langkung 35 miliar aduh asa gabakannya artos 35 miliar gitu nya doakeun we cenah sing lancar teh Ibu masyaallah orang mah mikiranna teh Ibu da hayang bunga mah gampang saresna mah hate ulah pernah benci ka saha wae, ulah pernah iri ka saha wae, ningali jalmi tara usaha tapi duitna loba, ulah aneh Bu nya. Ulah aneh bener teh Bu.
aya anu usak teh isuk jedu nepi ka sore jeder kalalah beak jeung nyicilan Bang Emo kadang-kadang riweuh kitu nya. Jadi nanti ketika hidup orang nanti loba tingkah hoyong akhirnya ibu kalah salah kaprah. Tung lama orang riweuh sorangan hidup mah dinikmati disyukuri gitu nya Bu. Margi kieu Bu aya jalmi anu kadang-kadang sibuk ku pagawean ngan rezekina ditakdir ku ulah sakitu. Aya anu nyantai tapi babahari rezekina duitna loba ngan kaperluan ge loba Ibu luwih loba keperluanana. Sok tinggali. Kenapa hari ini orang sampai korupsi sampai miliaran rupiah Ibu bahkan triliunan kan ini tanya. Masya Allah. Hayang naon coba kira-kira Ibu. Lamun bahasa wali mah ayo wali makan sapiring. Ya, begitu makan kan kenyang ngobrol ka istrina mah geuningan makan sepiring ge kenyangnya waraknya. Atuh tiba heula ge sapiring mah warak atuh kan gitu. Nah nya ari jalma gitu nya ku arara aneh ari dahar sapiring sebeuh mah terek nanaonan korupsi tepi ka ratusan miliar kan gitu nya. Kitu nya matak lamun bahasa kinayahna mah kan gitu nya gambaran lah tamsilan aya sasatoan keur ngobrol hareureuy lah kitu satwa teh Ibu. Kitu nya piit ningali jelema sibuk ngalah duit nepi ka nyiapkeun jang bulan isuk bahkan jang tahun hareup geus disiapkeun maka cek piit teh seuri manehna teh ya jalma kabina-bina teh kuring mah anak 12 gitu nya imah ala kadar kadang-kadang kahujanan katirisan kuring mah tara pernah sugan waktuna panen mumpung keur panen di sawah misalkan Pak Adang keur panen ya orang ngumpulkeun lah sakresek mah jang sabulan eueuh cek piit teh kan gitu ya orang ayeuna mah keur usum kieu zaman kieu orang desain we sayangna teh nu rada hade gitu nya dicat warna manuk mah Ibu. Jadi seuri kan kitu nya cek manuk eta piit gitu nya. Maka eta batak piit mah kadenya sasatona ditamsilkeun kana manuk. Margi Ibu seluruh binatang itu semuanya bertasbih kepada Allah. Ya, piit oge bertasbih kepada Allah. Abdi kantos ngadangu nanti nyarioskeun tentang aya hiji manuk nya piit nuju galau mun urang mah kitu nya. Eta piit teh Ibu gara-gara nya sarangnya terbawa angin Ibu. Hiji waktu aya angin gede Ibu. Eta piit teh boga sayang teh akhirna hancur gara-gara eta angin. Akhirna eta piit anu biasana tasbih Ibu, eureun tasbihna 3 poe. Mun urang mah pundung meureun ka Allah teh. Nya piit ya kitu Ibu pundung urang sakaya pundung ka Allah nya ya Allah urang kieu-kieu teh hirup abdi teh pada abdi ngaji osok kitu nya nya kana zikir osok tapi nah kieu wae hirup abdi teh kitu sikeun riweuh kitu Ibu. Maka eta piit teh eureun Ibu tasbih 3 poe tah akhirna cek malaikat ya Allah ieu kunaon manuk ieu maka jeung eureun tasbih ka anjeun gara-gara naon maka cek Allah wae malaikat moal lila deui manuk bakal datang ka dieu pasti ngadu ke kami soalnya aya tempat ngadu kecuali ke kami insyaallah maka diantosan terkungsi lami eta manuk datang Ibu leres maka diperhatikan ku malaikat ngan manuk eta mah teu ngomong tungkul Ibu ceurik maka sampai malaikat ge milu sedih Ibu milu ceurik malaikat saking ku karunya ningali eta manuk akhirna cek Allah wae piit ari anjeun kunaon ari maneh kunaon siga nu galau siga nu nyesek hati anjeun kunaon ya Allah cenah abdi rek teu galau kumaha abdi nganjeun sayang eta mah teu sakedeung lila mang bulan-bulan kadang kan gitu nya tapi pas abdi nuju istirahat naha jeung make dikirim angin anu sakitu gedena sehingga sayang kami teh awut-awutan hancur ya Allah sehingga teu bisa dipake deui akhirna cek Allah wae piit ari anjeun apa teh maneh apa teh maksud kami ngirim eta angin teh seorang eta angin dikirim teh Bu eta manuk piit teh diselametkeun ku Allah tina musibah nu gede naon datang orai Ibu nu rek ngahakan eta manuk sebenarnya dina eta tangka kulantaran Allah manyaah eta piit keur sare kitu nya keur tibra dina sayangna didatangkan angin sehingga ruas ngorejat akhirnya hibar langsung ke tempat lain sehingga selamat Ibu tah gambaran hirup masih gak gitu Ibu nah ya Allah hirup teh abdi teh kieu-kieu kan kitu nya imah jabaleuti kan kitu nya batur mah aduh masyaallah tara usaha tapi naha
nya alus imahna muda gitu ulah ya Bu, da urang mah sadayana kita aya takdir masing-masing. Masing orang usaha wah gitu beak karep hayang beunghar, ari eueuh jatah beunghar kira-kira bisa moal. Moal tiasa Ibu di zaman Nabi Sulaiman aya jalmi namina Sulaiman sami Ibu. Ngan reuasa Nabi Sulaiman sakeuna maneh mah miskin, kuring mah beunghar. Nabi Sulaiman maka nabi pangbeunghar Ibu. Nya nabi, nya raja, nya beunghar. Bahkan Nabi Sulaiman mah ditakdir ku Allah ketika khutbah di paineun jalmi-jalmi, ya ayyuhan nas ulimna mantiqat tairi. Nya wahai seluruh manusia, sesungguhnya aku telah diberikan oleh Allah bahasa yaitu binatang-binatang, bahkan kami diberikan kepahaman oleh Allah bisa binatangnya bisa ngobrol jeung manuk, bisa bahasa toir. Toir teh manuk Ibu bisa ngobrol jeung manuk, kabayangnya lamun Nabi Sulaiman aya kana ayeuna nya. Sigana orang bakal pesen manuk segala gitu nya, sigana gitu nya. Nabi Sulaiman mau manuk segala Ibu bisa ngobrol, bahkan jeung sirih bisa ngobrol. Bahkan ka makhluk anu gaib Ibu, ka jin wae bisa dititah ku Nabi Sulaiman mah. Kan gitu nya. Jadi Nabi Sulaiman ngobrol ka manuk bisa, ka jin bisa dititah. Makanya para warga sadaya ketika Nabi Sulaiman nanti seorang raja nanti bisa menguasai seluruh bahasa-bahasa binatang, bahkan bahasa jin ge dipahami gitunya. Makanya Nabi Sulaiman itu ya Allah. Tapi bahasa Nabi Sulaiman naon Ibu? Ketika ngobrol jeung orang-orang fakir miskin nya wahai saudara-saudaraku orang-orang fakir miskin, ayo ngobrol orang miskin, ngobrol jeung orang miskin gitunya. Miskinan yujalisu miskinan, bahasa Nabi Sulaiman gitu. Miskinan yujalisu miskinan. Orang miskin ngobrol deui jeung orang miskin dia maksudna jeung anjeunna padahal maka jeung orang miskin teh Nabi Sulaiman ki atuh maksud anjeun teh kumaha? Ya kami mah miskin emang miskin, tapi anjeun naha nyebatkeun anjeun oge miskin. Nabi Sulaiman mah Ibu segala aya ngan makanna teh dari roti anu teuas Ibu. Jadi roti tawar yang keras, lamun urang mah tipungna ge nu murah meureun nya. Lain tipung anu segitiga biru, lain anu murah kan gitu nya. Nya itu Nabi Sulaiman. Maka Nabi Sulaiman ketika panggil jeung ngaran jalmi ngaranna Sulaiman tapi miskin. Akhirnya Nabi Sulaiman teh aya hasrah di nu hate, ya Allah ieu ngaranna Sulaiman tapi watir hirupna. Akhirnya Ibu kang rek ka mana atuh cenah abdi teh wae Nabi Sulaiman arek ngarit ieu teh da abdi mah gaduh angon-angon gitu ada ingon-ingon naon wae embe ka sajabina. Oh kitu nya. Ari weuna jam sabaraha? Engke paling rada siangan gitu. Dipegat Ibu, hiji waktu dipegat caket walungan. Akhirna dinu keranjang ngarit eta jukut, maka diangkat jukutna dia asupkeun semangka Ibu padahal jerona emas Ibu. Nya. Jerona emas eta dinu semangka teh. Ngan kitu kulantaran dinu keterangan Ibu. Nah ieu teh asa beuratian kitu nya. Akhirna dibuka, nah ieu aya semangka cenah. Nya eta mah ti abdi cenah saur Nabi Sulaiman. Kangge saha tuh kangge keluarga anjeun gitu. Akhirnya pas di tengah perjalanan Ibu keke semangka ngan hiji mangkaneng anak loba 10. Lamun dibagi masih gana moal ka bagian kabeh, akhirnya dibikin ka batur Ibu. Nya dibikin ka batur da mawa semangka disangkana ya semangka biasa gitu nya. Si horeng jerona emas Ibu. Kutu apal teh kan. Da emang takdirna lain beunghar takdirna masing ku Nabi Sulaiman diusahakeun ge moal bisa. Isuk ngarit deui Ibu. Isuk ngarit deui bas begitu ngarit ayeuna mah teh dibungkus ku langsung emas na we Ibu supaya katingali meureun. Supaya katingali langsung diasupkeun dina jero jukut Ibu emas gede. Ya, akhirna pas di perjalanan keur ngangkat jukut eta asa berat-berat teh mawa jukut teh cenah. Wah, ieu mah bisa capek abdina kan akhirna eta jukut jeung keranjangna dialungkeun ka walungan Ibu. Ku berat-berat teh biasana ge teu kieu. Nah ieu berat-berat teh tuh Nabi Sulaiman ka mana Kang cenah jukut dialungkeun cenah ka walungan kulantaran naon? Berat cenah biasana ge teu kieu. Akhirna Nabi Sulaiman geus bingung, ya Allah kumaha ya carana? Da emang takdir kami emang geus kitu. Terakhir ya Allah cenah sok cenah diusahakeun. Nyieun surat Ibu. Kang cenah ieu surat kitu nya ti abdi pada eta dina juru surat teh
surat kepada raja, tolong yang membawa surat ini nanti berikan fasilitas perumahan, makanan segala macam, tolong dijamin dari kerajaan. Maka surat ditutup ibu di amplopan. Akhirnya ya canaknya aku akan sorangan ka raja, ka tuan raja, pasikeun ka raja ti abdi. Akhirnya waktu ibu di tempatnya abdi masa umur kita pernah datang ke istana raja atuh. Cenah era atuh jaba pakaian ge nu alus sakeuna aya jalma ngaliwatang reka mana? Reka kerajaan cenah nitip ieu nya cenah. Nitip di surat cenah gitu pang masikeun ka raja. Anu eta we nu meunang nama. Gitu nya da emang jalma mah lamun teu ditakdiri beunghar mah ibu masih usah capek geus beak karena ge anggar we kitu mah teh. Urang mah hirup mah targetna san hoyong beunghar, san hoyong senang segala macam sana tapi hoyong ridha Allah. Lamun jalmi tos dipikir ridha ka Allah walaupun orang secara zahir teu gaduh naon ibu, tenang hidup mah nya. Taranya kuan duit naon da urang ge keperluan ge naon atuh. Ibarat piit jeung embe kan beda keperluan ibu gitu nya. Lamun piit mah paling mawa biasa kilo ge geus sabaraha poe eta kan gitu nya. Tapi lamun embe mah kitu nya sakeranjang jukut yang sabaraha poe ka ibarat kitu lah ibu. Maka ternyata jalmi makin seueur harta teh Bu, makin seueur kahoyong, makin seueur keperluan. Makanya orang di Nusasi Sa'ban ye insyaallah panten anjing Pak DKM-nya bilih bade dietakeun anjing amalana naon atuh di nisfu Sa'ban teh nya upami bade maos yasin ge mangga gitu nya. Mangga mung ulah dikhususkeun. Nya salat khusus we nisfu Sa'ban maca yasin 3 wihan. Esuk naman teu deui kitu nya eureun deui maca teh mumpang mengpeung cenah malam nisfu Sa'ban kitu nya urang maca yasin dosana diampuni ku Allah ari esuk eureun deui ngaji eta mah nisfu Sa'ban enta saban-saban nipu eta mah nya jadi lain nisfu Sa'ban eta nya jadi pami nisfu Sa'ban mah mangga ningkatkeun kualitas amal ibu misalkan wangina gugah wangi terus ejingna saum mangga maksudnya kangge persiapan ketika sasi saum lebat tos teu kaget deui ibunya gugah wengi terus nanti namakeun Al-Qur'an oge panginten kan sasi Sa'ban teh tos pertengahan berarti ibu bilih tahun ayeuna teh acan khatam sakali tamatkeun heula dugi ka sateu acan lebat sasi saum margi hak Al-Qur'an teh 2 kali khatam supaya engke nyafaatan di akhirat janten pamisalami 11 sasi teh acan khatam aya waktu sih nya sebelah dinten deui kirang langkung 2 mingguan pentingnya ditamatkeun tangke sasi saum minimal ge satamatan janten 2 kali setiap tahun khatam Quran ibunya mudah-mudahan orang dipahamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Teras naon deui ibu selain salat sunat nya upami amalan anu dikhususkeun salat sok aya ibunya pendapat para ulama eta mah enggak upami emang ku ibu atau ku bapak kapendak hadisna mah enggak silakan. Kita nyambung abdi mah naraskeun ka sabaraha kiai asa teu acan nanti aya jawaban anu pas gitu kangge abdi mah gitu janten teu aya salat khusus ibu misalkan salat nisfu Sa'ban gitu nya aya beberapa khilafiyah eta mah nya aya ulama anu mangga tapi aya oge ata acan menakan gitu kan mangga eta mah mau upami ningkatkeun salat sunat mah mangga ibu gitu nya terus seueurkeun sedekah nya banyak sholat sunat terus mohon ampun kepada Allah doa waktu malam nisfu Sa'ban ibu terus nanti nya minta ampun kepada Allah atas dosa kita gitunya insyaallah bakal diampuni ku Allah banyak sedekah terus jangan pernah benci kepada siapapun ibu ulah pernah keheul pokona ka batur mah ibu lamun itu keheul makan baik ngan ulah keheul ka manehna gitu ibu misalkan orang itu benci kepada kita mangga silakan nya upami Imam Syafi'i mah Bu dipikah keheul ku jalmi langsung ejingna teh Bu dikirim nya mun urang mah muncit hayam ya Bu eta bakakak hayam dikirimkeun Kang nuhunnya cenah kitu nya akang tos bager ka abdi kan kitu nya naon bager naon akang sok ngomongkeun abdi maka dosa-dosa abdi mah saeb alhamdulillah gitu kan ulah didongakeun kitu menyebutnya pokona mah tos upami aya nu jalmi keheul ka orang kudu bager we gitu. Itu hebatnya Nabi yang ngajarkan ke umat Islam ya Ibu. Orang benci tapi kita istilahna bager we ka batur Ibu. Wah eta mah hebatnya coba lamun Ibu misalkan dipikah keheul ku batur tapi orang angger bager ka manehna Ibu kan ituna bingungan sok.
Misalkan batur teh keur ayo we tiap poe teh ngomongkeun ku orang dikirim jeruk 1 kilo, isukna dikirim kadu misalkan 1 lombong loba batengnya hiji we misalkan gitu nya. Maka eta jami bakal bingung kan Ibu, bakal bingung ieu teh diomongkeun tapi kalah bager kan gitu. Tuh nya tos sisa deui nya. Mudah-mudahan Ibu ala kadar ngaos kitu nya ka mana mending ngaosna ge nya mudah-mudahan ayalah hiji dua anu lebet dina mana orang sadayana sehingga enjing aya waktos mangga eta mah Ibu bade di masjid mangga bade di bumi langkung utami kangge ibu-ibu mah nya ngahidupkeun amalan di bumi masing-masing supaya bumi orang diberkahi ku Allah Subhanahu wa taala. Oge saeukeun sedekah Ibu semampuna. Sedekah mah teu kada ageng, nu penting lillahi taala kangge supados orang janten wasilah selama dunia akhirat. Sakitu anu tiasa deukeun hapunten anu kasuhun ma asabaka min hasanati fa minallah. Anu sae mati Allah upami lepat mati di abdi ulah kira-kira hapunten orang tutup ku tasbih subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.